Assalamualaikum, wilujeng tepang deui sareng simkuring Ujang Combro. Dinu danget ieu simkuring bade ngadongengkeun dongeng bahasa Sunda anu judulna Papatah Kolot Zaman Baheula. Tong hilap kanggo ka pamiarsa wilujeng ditontonnya. Dongeng bahasa Sunda Papatah Kolot Zaman Baheula. Gening aya paribasa lauk buruk milu mijah, piritan milu endogan. Tah ku milu mijahna eta sugan bae milu jadi endog. Zaman simkuring keur budak jeung babaturan ulin pada budak. Lalaki awewe diburuan imah sok kakawihan kieu basana. Ayang-ayang gung goongna gede, bedug ngadurduran, tanggara jumeneng ratu menak tarunggang kuda. Nu tunggang para bupati baju kawetankeun mapag ki mastanu nuduhkeun jalan. Malik ngulon deui barina dibilang ti hiji nepi ka 7 katujuhan ratu adil. Catur karuhun nu katelah ratu Sunda ngalih tempat asal cutak jadi negeri palabuhan ratu. Sabada kakawihan sepuh sasauran. Saurna, barudak jaga mah eta kakawihan maraneh teh bakal aya buktina. Sabab di sadunya sabab henteu aya palabuhan nu dingaranan palabuhan ratu. Lain ti urang Sukabumi. Sabab eta teh awisan. Jaga bakal dicalikan ku ratu Sunda lilana 3 taun. Sabada 3 taun kersaning Gusti Maha Kawasa bakal aya parubahan alam. Wallahu alam. Di palabuhan ratu aya tempat nu dingaranan Sakawayana. Eta teh Sasakawali. Di dinya ayana di Sakawayana. Jaga bakal aya gedong anu gede sarta luhur sagala-galana. Sapasang jeung nu aya di Batawi, Jakarta ayeuna. Ka Mekah oge jaga mah ti palabuhan ratu. Salajengna sepuh sasauran deui. Yeuh barudak, jaga teh di mana Pulo Jawa geus lesot ti Walanda. Anu bakal ngaganti jadi raja teh bangsa urang ti Jawa. Eta teh pirajaeun. Ayeuna oge geus aya umurna kakara 7 taun. Sarua jeung umur hidep bari nunjuk ka simkuring. Jeung teh sasama umur. Tah di mana eta jalma geus jadi raja, bakalna nagara jeung agama ruksak. Sabab agama Islam di Pulo Jawa teh asalna ti Jawa Wetan. Maju ngulon ka Banten. Jadi jaga ruksakna oge
wetan heula. Bakal aya endog kongkorongok siloka ilmu suluk. Duit bakal diganti ku balok. Tapi duitna sehat. Budak sakola oge bakal milu ngurus nagara. Ari soldadu lain ara ayeuna ngumpul di tanggal. Tapi jaga mah bakal bacacar di lembur-lembur. Terkadang saimah jeung urang, ari meong jeung monyet bakal ngumpul di kota. Ari di Jampang mah ngan ukur hiji dua bae. Meong jeung monyet pribumi. Apan ari meong kahakanana jelema. Ari monyet pagaweanana tataekan, ngalabubuahan, bari ngarenyohan. Patali sareng umur simkuring parantos tunggang gunung. Kasehatan kaganggu sareng mung sakitu kasauran sepuh anu kaemut ka kuping simkuring. Leres hantena kasanggeman ka para pamaos nu berilmu tur wijaksana. Sakitu kanggo pamiarsa Ujang Combro dongeng anu ngeunaan papatah kolot zaman baheula. Tah aya kesan pesanna dinu dongeng eta teh. Jadi semacam ramalan lah kolot baheula, carita-carita kitu anu kemungkinan perakiraan nama kajantenan atau nampi henteu eta mah kumaha engke kapayuna gitu. Tapi saurna mah dina carita dongeng eta aya petikan anu saleresna mah juga ramalan anu kaleresan ayeuna di abad 21 ieu nu kajantenan. Kitu we lah kesimpulan nama dinu dongeng eta teh. Nya urang mah ambil we sisi positifna dinu caritaan eta teh. Kitu we nya mangga dipihatur heula mugi kahibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.